Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa adama naf'a bi ulumihi wa amiddana bi asrarihi. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika tamsahul qadiba fi salasati mawadi'a min hajarin. Masih kene neruskeun tentang istinja, bahasa Arabna, bahasa urangna cebok. Masih nerangkeun istinja tentang bebersihna teh dina istinja. Anu kamari geus dicaritakeun nyaeta orang Kuba teh pertama diperintahkeun ku Rasul istinja teh bisara sati ahjarin. Hadisna idza ata ahadukum al khala'a falyastanji bisara sati ahjarin. Tapi kadieuna aya cai orang Kuba jadi dipake dua nana. Pertama ku batu, kaduana make cai. Tapi keun urang mah itu anu leuwih utama gitu. Anu leuwih utama model kitu ngan lamun hayang ngaringkes anu utamana make cai. Artinya moal dibawa dua nana anu sakumaha kurang dilaksanakeun. Nah eta carana make batu teh kumaha wa kadza tamsahul qadib bi sarasati mawadi amin hajarin. Sareng nyakitu deui kudu diusap eta si qadib teh parji urang atawa barang urang bi sarasati lamun kahampangan lamun ayeuna kaberatan nyaeta naon ngaranna anus urang. Dina tilu tempat min hajarin tina batuna sausapan satempat atawa arek tilu batu heug tilu batu lalutik berarti geus berasa batu diputerkeun kurang piceun ganti batu lamun ieu naon ngaranna lamun ieu ceki di dia gitu tah ieu tah kita beubeulah ceki urang dikitukeun teu diseut gitu hiji piceun. Lamun gede, pertama nu belah dieu hareup set, terus kedua belah dieuna. Set, katilu belah dieuna. Set, kitu tilu kali teh. Hiji batu. Ya nabi anta khudha hajaran kabiran bi yaminika. Ambil ku anjeun batu anu badag ku leungeun anjeun anu katu cekelna. Wa zakaru barang urang eta si asbengna cekelan ku leungeun kiri. Gitu, cekelan. Karak usap sebut set tilu kali. Lamun arek make batu gitu nya terus make cai heug teu nanaon. Wa tamsaul hajar bizik bizakarika. Wa taharrakal yasar fatamsau salasa maratin bi salasati mawadi'a min hajarin wahidin kabirin au bi salasati ahjarin. Diusapkeun eta batu kana zakar anjeun kana asbeng anjeun wa taharrakal yasar. Eta dirobahkeun anu dicekel ku kiri berarti batuna cicing barangna nu robah. Itu barangna nyaho teu barangna. Mana si eueuh teu da. Contona. Ieu tah kitu tah, ieu cekel kitu. Ieu batu. Jadi ieu kurang dikitukeun make leungeun. Ah, dikitukeun. Pindah ka dieu. Ah, segitu. Eta carana. Ese nya. Ese teu gampang atuh. Gampang geura jajal dengan batu kada bakunuk batuna kumaha heula geus ya bisa tahian deh atau bisa ya naon kumanan ripuh pan eta atawa ku batu leutik tilu batu lamun gede hiji oge mahingan kudu tilu tempat ulah satempat jadi muka batu eta kan lamun buleudeug tetap aya opat gitu anu hiji pikeun cekelan ku leungeun ujungna hiji terus girba dia terus girba dia gitu. Aun batuna bulat bawa aun bulat nak awal deh. Mulu kita pengek kia, apa kita panjang kia. Iya ni lah. Terus ni iya. Gitu. Iya berarti kia. Iya kan. Ah, aku kiri gitu.
Tah gitu kan. Ya gitu kan. Ah balikkan. Ah gitu. Tilu kali laun batuna nu badag hiji batu mah mahi. Mana ayeuna? Au pisalah wa pisalati mar min ajarin ila anturar rutubat fi mahalil masiha kada fil ihya. Bahkan dina kita balihia mah supaya ulah baseuh keneh usap teh ulah Allah taro supaya ulah ningali anjeun kana baseuh berarti diusap ku batu teh tapi kagak mika garing cayana kudu geus eueuh sesana amurang kiih gitu panyerasa meureun dinya ulu tapi ka ulah aya katingali cai gitu garing weh ai garing pisan moal lain seuneung eta mah batu amun ku seuneung mah heuh paling kekolopokan urang tapi garing gitu eta tapi ka garing dina tempat urang ngusapna kitu dina kali Alkitab Aliyah dicaritakeun. Fa in hasala al inqa bi marrataini lamun ayeuna urang naon ngaranna baik kaberatan atawa kahampangan hasil ngabersih ketengan dua kali geus bersih cayina geus eueuh dua kali oge lamun urang kaberatan taina geus eueuh kitu maka tetap wajib alaikal itian bisalasati wajib anjeun nyampurnakeun nyaeta ku anu katilu jadi tetap kudu tilu kali. Wa ilam yasul al inqa bisalasatin aina kumala muncan hasil bersih dengan tilu kali minal masahati bi an baqiya atharun yuzilu ma fauqa sigaril hazbi fa alaika bi rabiin wa hakadha. Maka lamun tilu kali can bersih tina usapan lamun urang kahampangan atawa kaburatan bahkan yuzilu di pinggir-pinggirna yuzil teh lamun eta mah sisi samping sisi-sisina eta aya di luhurna dina luhur sisina teh ma pau kosigoril hazbi aya sagede naon ngaranna talawengkar hazbun talawengkar leutik gitu aya sagede leutik di dinya fa alaika birabiin maka wajib anjeun ngumbah nu kaopat uha kada nu kaopat can bersih kalima berarti patum mima khamsatun in an qaita al mahalla biwitrin lamun ayeuna can sampurna dengan cara ganjil tilu can sampurna kaopat di mana kaopat bersih sampurnakeun wa naon dengan anu kali kalima wa illa kaopat can bersih patum mima khamsatun maka sampurnakeun kelima kali in an qaita birabiatin anu kaopat ge can sampurna deui nu kaopat ge kurang di naon di dikumbahna maka eta naon ngaranna dibersihkeun lah sampai ka lima kali kudu disampurnakeun ka genep kitu nya ka genepna mah eta naon ngaranna genep berarti geus ganjil can ngincan jangka pal itaru biwahidatin ba'dal inqa maka artina lamun nu kaopat can bersih menghilangkan kesempurnaan geus bersih kaopat nu kalima berarti nyampurnakeun ayeuna genep oge can bersih maka didinya pal itaru biwahidatin ba'dal inqa alladzi lam yasul biwitrin lamun dengan non ganjil can jadi kieu contohna lamun dua kali geus bersih eta tetep kudu witir sejumlahkeun sabaraha tilu opat ayeuna geus bersih jumlahkeun kudu lima genep geus bersih hiji can bersih dua can bersih tilu can bersih opat can bersih lima can bersih genep bersih tetep kudu disampurnakeun katujuh pasabatun eta aya di dinya nagi tapi di dinya hakada kitu ngkul kalimatna ila ayan kia ayal maudi waya sulul masuk sampaikan ka bersih kakarak hasil eta ngusap cebok ngusap istinja kumasuk ngusap bil itari sampurnakan dengan naon dengan ganjil ayal impirod wal itar biwahidatin ba'dal inko maka lamun ayana naon ganjil kusah tali ba'dal inko sanggis dibersihkan alladzi lam yasubi witrin nang sekali tapi pan hasil sekali geus hasil bersih eta teu bisa nu kadua nyampurnakeun tetep kudu sampai kati
katilu biwitrin eta mustahabun hukumna sunnah. Wal in ko ila alla yuzilal athar ari ngabersihkeun sampai teu aya seutik-eutik acan bekasna illal ma'u terkecuali ku cai au sigorul hazbi atawa tetep ku batu materikeun beunang nu nyasa dina kariput jigona teu dikeun beunang kariput jigo sabaraha eta nalian tai kariputan sabaraha geus pernah ngitung tadi ku ngitung nonggeng tetap eta kudu kuma kudu disampurnakeun anu ganjil. Nah, ari ganjil itu adalah disebutkan di dia naon ngaranna mana tadi illa ayuzilal athar illal ma au sigarul hazbi wajibun anu anon menghilangkan eta bekas urang kaburatan eta hukumna wajib ari ganjil eta hukumna sunnah mustahabun hukumna sunnah. Wa lam cek ajengan musonib ketahui ku anjen annal musonipa zakaro li ijza'il iktisar alal hajar sitatu surutin cek ajengan musonib nyebutkan zakaro didinya lain dikruntan zakaro li ijza'il iktisar pikeun nyukupkeun lamun hayang ngaringkes alal hajar ku batu wungkul henteu make cai sittatu syurutin berarti ngabogaan genep syarat lamun hayang beres ku batu tepi ka bersih henteu make cai syartaini fi dzatil hajar dua syarat dina batuna naon dirinya wa huma kaunhu tahiran kahiji syaratna batuna kudu suci ulah batu urut ngusap qalian li ainin najasah nomor kedua batuna kudu kasap anu bisa narik kotoran karena aina najasah dua ta syarat tadi syaratna aya berapa ya genep wa salasatu syurutin anu tilu eta karek dua anu tilu berarti geus jadi lima li ijza isti'malil hajar nyaeta supaya cukup mempergunakan batu sah artina bersih wahia salah sumasahatin nyaeta tilu usapan tilu jeung dua tadi jadi sabar ayeuna lima wa ta'mimul mahal bi kulli masahatin wa inqaul mahal taeta didinya salah masahatin wa ta'mimul mahal nomor kaiji kudu sumarambah kana tempatna setiap usapan biku lima satin wa inqaul mahal jeung kudu bersih etanana nomor katilunya eta ngusapna wa syartun wahidan anu kagenep patang selima nu kagenep wa syartun wahidan lil mahallil ladzi yastanji fihi wa huwa ada muntiqalil kharij nyaeta nomor ka genep syaratna anu tinggal hiji nyatikeun tempat anu ku urang dicemokan ku batu eta wa huwa ada muntiqalil kharij ulah sampe ku batu eta sinaon ngaranna syaratna si kotoran eta diusap di sebelah kiri diusapkeun ka kanan kalah numpuk di sebelah kanan ulah kitu kidu kabaha diduka bawa ngerti teu lamun hilang tadi diusap ti dia seut kalah kumpul di dia lain kalah batu ieu kumpul di dia teh eta syaratna kudu naon kudu bersih intiko bersih seut kitu kudu beunang ku batu tah genep syaratna pada lieur salah mutolah sorangan mah teu ngaji lieur eta mah sih kumaha eta syaratna ini pindatil hajar wa hum salah satu surutin naon sih ada yang ngaji sih ada nanti kepo hode doang he atau ngaji doi sih teh ipo homo terus ngaji ipo hode atau ngaji doi tapi hati kepae bentang lagi tuh entah ngaji teh ulah eureun ngaji mah sebab tambah urang mutolaah tambah ilmu terus wala tastanji illa biyadil usyusra
jeung ulah ari maneh keur cemok keur istinja ulah naon ngaranna kuleungeun anu sejen terkecuali kuleungeun anu kiri walas teh ulah cemok terkecuali kuleungeun anu kiri jadi cemok teh kuleungeun nu kiri ulah sok make leungeun nu kanan pan mahena mah kidal darna make kiri gitu tarasanya kita ge darna make leungeun kanan kan lamun nu kiri main badminton make naon leungeun kiri cemok ku kanan pa ku kiri kukiri kene kukiri kene nematakna ketika orang ke pasar pun mulai jam ditena di mana aya leungeun kanan ge ayahnya rata-rata leungeun kiri set. Gitu padahal anu gawe leungeun naon leungeun kanan nunjukkeun jam mang jam nu ieu sabar duit deki mang jam anu ieu gitu teh dan eta tasan kuleungeun saha kuleungeun kana jadi hargana anu ngoleukeun duit leungeun mana kanan mayar narima jam nah dipakekeun kana kiri ceuk nu kiri kunaon siapa maneh nu gawe bebekeun ka aing aing mah karunya si eta kunaon ngaranna kulian seselendep we eta ari cebok mah seselendep kuliah di seselendep si atas kuaik di pagian jam subhanallah ewen dong yang gitu nyata kaya itu di anta khudal hajar biasari ka alal kaifatil madhukurah nyata supaya orang naon ngarana nempelkan batu karena anu lengenu kiri nyekel barang teta lain kercemok nah dia mah lain kercebok terus kaburatan cebok kampak kampangan set tempelkan tahu date digoengkan anu ki seperti kapiat yang disebut tadi pan gitu taset itu set gitu wataharro kata didinya mana sih dia itu tadi mesti lah temannya biantafu dalhajar biasa dikalal kipatil madgura sukman disebutkan wa bi ain tafidul ma bil yumna alal mahalil khari lamun cebok nama kecai pikeun ngabersihkeunana tapi do teh asal makna mah naon ngaranna luber gitu berarti dia di mana naon di antapido ngadatangkeun cai ngabanjurkeun cai lamun make cai cebokna bil yumna make leungeun nu kanan ala mahalil khari karena tempatnya eta ki'i tempat keluar ciki'i khari teh ciki'i dak ai baul mah cai ki'i na lamun khari naonana tempat cai ki'i keluar gitu eta tempatna kadinya banjurkeun bari disebutkeun di dinya mana khari sok tengah ke tengah deui kumaha sih mana khari tadi wa tadalluquhu bil yusra bari digosok-gosok make leungeun anu ki banjurkeun kule gucai muka ngambil gucai make leungeun kanan kana tempat cai kambangana bari diusap-usap kule leungeun anu kiri wa tadalluquhu bi antapi dopan wa tadalluquhu bil yusra hatta la yabqa atharun yudrikul kaf najsul lamsi nya eta sehingga eueuh sesa bekasna sehingga menemukan cukup menghilang basu namanya najub basu biara yudrikul kap bihisil lamsi gitu cukup ngarasakeun hilang eta najis dengan usapan leungeun geus eueuh gitu cek leungeun ulah ditinggalian teu meunang si adat boleh tinggalian ke ayah karut anu bihisi lamsi teh hisi teh rasa jadi rasa lebih kurang gitu geus eueuh gitu tapi ulah ditinggalin ulah jadi dengan rasa leungeun urang wae gitu leungeun buka rasa teh boga inyawak poin mah karpet kira bangku gitu ditinggal lagi nyawak kan leungeun lamun urang urem nyabak pipi oh iya pipi lain gue teng lain mah pipis ada ya oh iya ilmu nyawun dengan itu
rasa maksudna dengan rasa leungeun we wa yaqifi dzalika ghalabati dzannin zawalun najasa dzanni zawalin najasati cukup dengan prasangka hungkul bahwa najis geus hilang teu kudu ditinggalian kumaneh kuatir nyokot kaca siapa kaca untung jeung naon aing bersihkeun tiang tai ulah dengan prasangka hungkul bahwa geus leungit nyangkana dengan naon dengan rasana leungeun gitu wala yusan hina idin samul yadi teu disunahkeun ketika orang beres cebok diambuan leungeuna ulah semua bau tai encan berecan bersih ulah teu kudu naon teu kudu diambuan teu sunnah wa yam bagi al istirkhali alla yabqa atharaha fi tadai fi syarajil maqadi nya eta anu pantesna ketika orang baik cemok atau kahampangan kudu istirkha naon istirkha teh ngaleuleuskeun beuteung purageun urang pan kieu heuras ta purageun beuteung geuna bersih gitu jadi maruka sorangan ku leuleus mah kencangkan jadi merapat gitu osok itu taras jadinya ayo menang ilmu nata oh ayo ayo taras itu karak nyawapan ayo nak gitu kendorkan betul naset gitu istirahatnya peninatan dulu gue pilih tangga saya cek rasul ketika orang memeh mesolat istirho kendorkan betul ingatkan dina ucapkan di hati, ya Allah, ya Allah. Gimana lamun orang bisa latihan eta, bisa asal ngadengi kalimat Allah langsung mendor biasana gitu. Kayak di mana takbir pakai tanah gadai kan. Kenceng betul. Allahu Akbar istirhode. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu. Ada teman dengan tengah tangan mulut tungkul. Bisa kita mendengar nama istirho kayak non ruku berarti kencang deh buat kita pegawaian Allahu Akbar istirku istirho hula arak subhanallah rabbiyal azim wa bihamdi mantak anu sholatnya hoha yang nepi mah sholatna maksudnya yang ingat ke Allah yang husu tara gancang sholat nu gancang mah ke tanaga kabeh tanaga itu adalah permainan hawa nafsu itu kendorkan beteng teh kendorkan betengnya kia pan jadi lemah naon ngarana orang bisa nahan hawa nafsu kendorkan teh kia naon kena ngomong kia kendorkan kurang ya akhirnya semua tahunnya dia ngomong oh ayo gara jajal jajal orang tadi ngomong ada kemana sih ya ulah kari catuh tahun kemana sih gitu eta jadi kendor kenalkan beteng kita salah satu napi kan disebut torekat teh modelnya gitu dimana nyanyahuanan kita ayahu di hadis rasul ayah istirho cuma cara anak menang ingat tahun 1887 lah muntah salah dina TV MCTV naon ngaran? Naon ngaran? TPI. Dinya anu nerangkeun Abu Sangkan. Manehna mencari ka mana-mana gitu. Hayang tereh nepi ka pangeran jeung bisa nahan hawa nafsu kahayang di alam dunia. Hayang ka akhirat hungkul eta ka mana-mana bisa jawa ka mana-mana teu manggih aya hiji guru kitu carana ngendorkeun otot. Lah. Ih langsung ingat tuh. Aing latihan pan 2 bulan baheula. Geus. Ana mah mal waka. Itu. Atuh kudu perjuangan hidup di alam dunia emang kumaha. Itu mah kumaha. Pan lamun aya jelema ku nafsu wae ngarasana bener wae hirup. Oh, batur nu salah pan kitu. Numantak ayah hiji peribasa lan tata'allama syai'an fil hayati
anta taqida bil haqi lamun salah gitu. Eh kene katinggalan naon entanya. Lan tata'allama syai'an, tidak akan mendapatkan pelajaran apapun kamu di alam dunia ini dalam kehidupan kalau selamanya kamu merasa benar. Lu sejen salah. Itu moal-moal menang pelajaran naon-naon. Itu jenaon bilang hidup model gitu. Ayo gerawe. Eta mantak latihana latihan diuk ya. Seperti kurang terangkan diuk ya. Terus kenalkan otot cara kenalkan kos orang cai balang sebejaan ku anak cai gitu tah. Kebunina akua copongan ku jarum tiluhur turun tuh cai. Turun seperti kurang jadi kerkia ya. Kerkia tah gitu. Dinasirah turunkan. Ucapkan dina hati orang. Ya Allah bisa memberi perum. Amun bari benta sempit di alam dunia. Amun bari perum luas. Ya Allah. Ya Allah. Terus gitu. Nggak sujud sorangan. Lain kayang murah. Mending segitu aja biar nanti sekarang puai gitu. Kayak sujud ya. Kendor. Ya Allah terus. Karena tanpa rekayasa ucapan orang berubah-ubah. Tanpa rekayasa. Terus ya Allah. Astagfirullah. Allah. Terus itu mesti turunnya, turunnya. Turunnya keharap. Sujud kayaknya. Baru itu pun orang mananya, almarhum itu tak orang mamang nasi urit ya sa, jadi praktekin ya, mewek mana nama, gitu. Sebab cek abu sangkan di nati peta, mendapatkan sambutan ti Allah ngan saukur merinding hingkung mendapatkan sambutan. Sebab lo ditekan hawa nafsu, jadi fitrah nu timbul. Gitu. Kita pikir naon eta. Supaya orang ingat baik ke Allah nahan hawa nafsu. Coba lah menurutkan hawa nafsu mual menang naon-naon. Baik di dunia maupun di akhirat. Mual menang naon-naon menurutkan hawa nafsu. Di mana dak tadi itu? Iya. Wa yambagi al-istirkha'u li'alla yabqa atharuha fi tadai fi syarajil. Supaya ulah nyesa bekas eta kaberatan dina lupat lepit kariput jigol. Segitu ya Pak kariput jigolnya. Terus disebut kariput jigol di mana mimitina nya itu ngapa kumaha. Patanabbah lidzalika maka kudu diingat-ingat aturan anu bieu. Qalahu Ibnu Hajar, saur Ibnu Hajar. Wakul indal pirog dan ketika beres orang cebok minal istinja beres tina istinja ucapkan ku anjen kul ucapkan indal pirog di mana beres minal istinja tina istinja wabak dal huruji min mahalihi jengges kaluar tina tempat orang kaberatan. Nah didinya pemahaman tempat keluar tina tempat kaberatan ari tempat kaberatan di mana dak WC ari WC disebutna ayeuna naon hah munnya kamar mandi WC sama kamar mandi kamar pergi mandi munnya WC toilet kakus kloset ayeuna mah eta tempat pergi naon. Kampangan keberatan kan dirinya tempat di dia tuh. Eta kalimatnya ya pan. Bapak adalah huruf min mahalihi. Eta. Tidak tempat orang cebok, tempat orang keberatan. Mana tempatnya? Kloset atau di kamar mandi modal sih aku mau mencintain atau? Ah, pan kamar mandi para giman? Mantak dia dahilal khola ketika asup ke tempat itu sepi. Atau pan elemen kamar mandi nang anjing WC atau salah sia ku harus pun dibikin disekat atau eh para gina pan
bisa nyaman ke batur ke kamar mandi orang kerengah hujur hal gitu disekat lamun bisa emak atau tutupan kamar mandi nasorangan lah dipolongokin pan jadi permasalahan itu kira-kira eta akhirnya lamun ngelaudu di kamar mandi bacaan ulah lamun eta tempat hola bacaan ulah pan itu mengenang siapa bacaan ayo mak. So kudu ayeuna wayeuna ye. Ari kamar mandi mah hamam, eta kamar mandi biasa disebut hamam. Lamun molol dahilal khola, khola, khola teh tempat sorangan. Itu ayeuna urang di mana ngaleuwih sunah bacaan teu? Sok ngaleuwih di mana? Nah, di kamar mandi kan. Meunang bacaan. Namun tuh menang sih, tuh menang sunnah tuh. Menang tuh bacaan. Menang. Tuh menang bacaan. Gengge rewekan ngalagu ngomong segala lupa di tempat khola. Para gini cintai. Tadinya ulah. Ayo sudah. Eta benar nusuk. Gak boleh tuh haram tuh di kamar mandi tuh. Itu orang kumah ngalah wudu. Pan sunan kudu auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim terus asyhadu alla ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu rasul terus segala udupan surat ngadoa Allahumma ij'alni minat tawabin wa minadh dhahirin apa lumeng lah ka imah keluar ke tengah imah ngadoa di tengah imah gitu ada orang mesti ngumbakeun mah beungeut cain ulus ngumbak gitu asyhadu alla ilaha illallah kumari ngabar ulah teu asyhadu ka bulat ka tengah imah capek sih ngalau udah paeh tilu kali cek nih dunia disebutkan oke wabak dal huruj dimana orang geus kaluar santos bak dal huruj dikaluar dalam min mahali tina tempat orang buang kotoran panena mah ayah non ngerana klo kloset bantak jaman bahwa lama eta kamar apalagi modal itu di luar itu di jero imah sebab tempat setan kulit balik masar yunun enak mah yang singkat gitu obat tempat mah awet deh. Kalau di perumahan maksudnya, dua orang malah gak kaya gitu lagi bisa. Nanti dina non dina kamus juga beda. Khola ejeng hamam hamam biasanya sebut kamar mandi. Lamun aina khola eta jelas kakus atau WC itu. Kamar mandi sebut WC lain. Kelingan mana ingin kamar mandi gitu kelingan mana WC WC mah enggak sih cai unggul jam pergi ngising didinya gitu kata itu orang mus naon ngarana geus beres weh kurang di naon nongkrong seperti na turun di cupu anu kanan turun ke anu kiri karak Allahumma hasin parji eta doa ada di ayat Allahumma tohir qalbi hela Allahumma tohir qalbi minan nipaki wa hasin parji minal pawahisi ulang cebok nongkrong kali ini atau menang kata haram kakara dilarang ayo turun malah ini tempat pergi miskin dirinya kene di tempat mandi kene di kamar mandi kene teing maca itu eta eta lah di tempat khola Allahumma tohir kolbi eta bacaan Allahumma ya Allah tohir muga gusti ngabersihkan kolbi karena hati abdi minan nipaki tina nipak anu dimaksud naon ayo nipakul etikon hati supaya ulah naon ngarana munapek dina etikon gitu pan biasanya untuk munapek sungut lain hati lain maksudnya hatena supaya ulah acak-acakan naon kadang-kadang percaya kadang-kadang terpercaya gitu kan eta kalau untuk terpercaya ngarana nih nipak eta munafik gitu. Ayal itikad al-fasid itikad anu ruksat lain nuhankeun ka Allah. Jadi mikiran hate teh aing percaya ka Allah tapi manya Allah mimitina Allah akhirna. Tah, geus munafik eta ngaranna. Geus munafik nu kitu eta. Munafik itikadna ka itikadil mutazilah. Seperti itikad golongan mutazilah.
ari golongan Mu'tazilah mah tetap disalurkan ngaranna kekuasaan Allah teh jika panggilingan gitu. Hiji barang diputerkeun bisa muter kabeh anu lainna gitu. Kan gituin panggilingan. Muterna luhur hiji geulah ku mesin hiji diputerkeun. Pangkarepna aya Taliban itu geus mesin eta gitu mesin mobil. Nuyun nyamuk kadinya muter, bisa muter iya, iya bisa muter, muter iya, nuyun bisa muter, itu bisa muter gitu. Kita itikad Mu'tazilah gitu, bahwa kekuasaan Allah seperti itu. Gitu, eta ngaranna munafik. Mu'tazilah kadang-kadang bil jismi, bil jisim, ayah jilimna, jadi gitu. Allah teh gitu. Tahu orang pokoknya Allah ayah, kekuasaan Allah mesti bisa digambarkan ku manusia. Manusia orang beda-beda diuk beda-beda tapi kekuasaan Allah pan ejal manu munape pak dengar tingkum Allah gawe nanya itu ngedeng lumpang itu kerumain mola lumpatan itu main pingpong anukun badminton pan gerak Allah KBG gerak kenana sih jadi cek Mu'tazilah maka iya itu dengan Taliban ini dia nyamung ke anak roda gede itu dia di acak-acak lika itu nyeramung KBG gitu. Lupa dah lagi anu keur mandi anu keur naikkan pamajikan aya aya teu. Aya teh sadunia pasti loba eta. Anu kaharak asup nunggeus kaluar pan eta mah banyak kumaha kekuasaan Allah bener kitu tah. Cik Mu'tazilah. Matak disambung-sambung gitu tadi. Eta munafik ngaranna. Tuhan Allah kuasa war kumaha oge. Kitu geus urang teu kudu disambung digambar-gambarkeun teu kudu. Gitu. Terus ayeuna pan di Amerika keur naon-naon beurantan. Anu gawe ditu mah teh. Nuker dar, nuker kian, nuker modal, nuker nyerengin be kita, jadi naon, jadi tuur, ada nyerengin jadi betung, ada nyerengin salesma, ada upaya, ada dikubur. Kita gerak Allah kabila haula wala quwata illa billah, semua itu pertolongan ti Allah. Udah itu yang cara anak kumahannya cara anak, mau asup petakain segelong ke. Itu ulah, cara anak kumah. Lah enak itu siarasi dikikilan, jadi kenyaraan deh, kumah sih ya tak. Ayo, orang kekikilan deh orang tuh. Terus mau ngerginum. Kumahasnya itu kekuasaan dalam satu titik berbarengan. Gitu. Nggak tak, nggak suwe. Disebutkan namun ya tak. Kekuasaan Allah irodat jeng kersana Allah. Bisa. Nggak tak, kalau mau kabis di dunia ketinggalan ku Allah. Gitu. Waktu kudun pakai CCTV doi. Aduh pan jeng buting kayak di akhirat. Itu etan mantak lagi tadinya itikodna itikod Mu'tazilah payakul mana ada mutathirihi minhu manu dimaksud mana tohir kolbi minan nipakte nya eta naon ngarana adamu didinya lain Nabi Adam siak didinya mah lain nya eta campurna bersih jeng naon jeng munapek eta itikod Mu'tazilah. Mu'tazilah urang hayang dibersihkan tak tina kamu napekan tersebut atawa aeni pakul amal payakunul mana atawa munapek dina amal naon mana na aqta'u qalbi an usulin nifaq nyaeta putus hati urang tina naon tina asalna ni nifaq gitu et tohir karena bersih ulah aya asal usul nifaq naon munapek dina teh urang itikod oge jadi temunapek minal kuwati syahwiyah tina nanta usulin nipak tina kekuatan hawa nafsu jadi munapek eta artinya setan tia nafsu tia mawana mawata bener wal godibah jeng tina kekuatan kaambek kan bisa baik jelma ambek mah kadang-kadang sia ku aing lebih karunya ke sia aing mau tidur naon aing mabok ke hungkul gitu. Mabok ke dilarang ku Allah itu hawa nafsu. Geus mabok mangajikan dipaehan untungna. Jadi dua kan mabok ngokoh, ngabunuh ong, ongkoh pan kitu, kitu. Wa hasim parji minal fawahisi. Jeung di anu dimaksud wa hasim dinya ai ij'alhu afifan. Itu afifan. Muga Gusti ngajadikeun dengan sebab eta cewok urang api pan dijaga gitu tina anil umur lati tina sadayana perkara alati tuzawi julhad nyaita anu bisa ngaliwat tina batas kemampuan
anu kuduna cek agama ditahan, ieu teu bisa ditahan. Eta bisa dengan sebab urang kaberatan, di mana geus kaberatan teu ngado, teu ngadoa. Namun cek bahasa urangna umurna gede am, gede ambek, itu modelna. Sebab cara maca naon, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahisi. Urang sok maca ge ngambek kana nya kumaha tara maca sareng. Wa'lam, ketahui oleh kamu, anna takallama walau bi ghairi dzikrin bi mujarradi duhul fi mahali qada'il hajat, hanya adanya makruhun. Wa'lam, ketahui oleh kamu, anna takallama sanyanyana berbicara walau bi ghairi dzikrin, sanajan berbicara lain dzikir bi mujarradi duhul fi mahali qada'il hajat, lain maca doa gitu, lain dia malah ngomong, aduh si kotor amat ya WC aing dari nongkrong di dunia. Eta makruhun hukum namak makruh. Jadi lamun keur urang buang kotoran urang, ulah ngomong, ulah nanaon gitu. Ngadoa ge ulah sanajan bari lain doa, bahasa biasa, arek bahasa Cina ke bahasa Arab ke bahasa Prancis ge. Imatulin Arab ya udah Prancis bahasa Nabi sore wae sih teu meunang asal ngomong. Imo bisa Sunda, imo Jawa. Itu menang bahasa naon atuh sih bahasa Arab hungkul aneh. Bahasa naon bae gitu. Di mana urang keur nongkrong ulah ngo. Maksudnya nongkrong di kamar mandi, di kamar mandi di kloset gitu. Ari keur nongkrong di jalan urang sih ngomong atuh. Imah keur sih nongkrong ulah ngomong sih. Aya mobil bentuk awan cicing we. Atuh katabrak aja. Eta. Di baru bikin di mahali qada'i hajat makruhun walau bi ghairi qada'i sana jan bari lain keur miceun nongkrong di dinya ka anda khala liwadi ibrikin, seperti contohna di dia urang arek neundeun gayung di luhureun eta teu kudu ngomong eh sia mah aing arek neundeun ieu kolotor teh dikubas ku si eta, eta ngomong ngaranna eta makruh sarua teu meunang di kamar mandi mah. Atau walikan sin illa li maslahatin, atau orang yang bersihan WC yun modal terkira-kira tadi banjur tolol siapa di banjur kumana enak itu tapi mari nongkrong dirinya eta ulah cicing lo ngomong ngomong bukan manggis gitu. Walayukrohu az-zikri bil qalbi, tapi lamun zikir nama KHT terjadi masalah, terjadi masalah temakruh etama wayak bi hadil halah al haya. Kunaon make make hate? Sebab lamun dibedaskeun izin ka Allah minallahi taala wal muraqabah. Izin ka Allah da dilarang ka Allah teu meunang. Manya urang dikir bari dicing tempat kotor, izin ka Allah wal muraqabah da urang keur naikeun ka tingkatan hirup urang supaya sampai ka Allah, maka bacana dinaha hate. Wa dzikru ni'matillahi ta'ala fi ikhraji hadzal adwil mu'addi alladzi law lam yakhruj li qatli sahibihi. Nah iya kalimatna naon? Wa dzikru ni'matillah, ari urang nyebut nikmat Allah fi ikhraji hadzal adwil, ketika ngaluarkeun musuh, musuh disebut bae. Naon musuh eta sing dicu amon koneng. Eta musuh eta. Padahal urang mah gawean heuh. Tapi jadi musuh di dia. Al-mu'adzi bisa menjadikan suatu penyakit anu dahsyat alladzi law lam yahrud, ketika keluar bisa liqatu sahibi, bisa membunuh anu boga eta kotoran sorangan. Hayu eta tilu poe tong kaluar paes. Dahar terus tapi kaluar henteu. Ngap teu kira-kira. Eta min azamil zikri wa hadza taeta naon, ketika urang kaluar eta musuh urang tina liang tai urang ulah geu dah hayang ngising teh bar kaluar teh alhamdulillah euy kaluar bari modal tolol bari nongkrong bari modal alhamdulillah kaluar kunaon sia mangarep keur lain keur ngising kaluar naon kaluar ieu tai ucapkan alhamdulillah tolong dia engke geus turun tina kloset teh galak
alhamdulillahilladzi geus doa heula Allah matur qalbi karena alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani engke di luar geus turun tina kloset eta ulah keur modal karena keluar alhamdulillah. Bae teh naon? Pan keluar nikmat teu lamun keluar tai urang keur gising. Nikmat eta wajib nikmat billah taala. Dzikir karena ngerasa mendapatkan nikmat Allah taala fi ikhraj hadzal abu ketika keluar eta tai aduh teh tai meureun musuh eta musuh urang. Heeh, pan urang sok keluar teh goblok embus buteun aing sih. Musuh eta. Alladil al-mu'adzi anu bisa nyeun ka nyeri ka jalma nu bogana bahkan bisa membunuhna sanajan dzikir karena mendapatkan nikmat tetap hukumna teu meunang haram. Keweh geus turun dina kloset karak urang naon ngucapkeun meunang nikmat ti Allah nyata alhamdulillah. Wa hadza min a'dhami dzikri walau lam yakul bil lisan kama qalahu Umarul Basri. Tah eta doa nu tadi teh Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahisi itu adalah anu leuwih agung-agung nadzikir walau lam yakul sarajan bari ti diucapkeun ku lisan dina hate urang diucapkeunana saperti kieu kalau nah teh baca alhamdulillah eta termasuk agung-agung nadzikir. Jadi maksudnya hayang naon hayang berterima kasih ke Allah syukur keluar urang hujur nah hate ulah alhamdulillah ulah ge ulah kitu nah hate wae alhamdulillah teu naon eta teu makruh teu haram dina hate bae ku urang bacana eta saur Umar Al Basri. Wadluki yadaka ba'da tamamil istinjabil ardi aw bihaitin aljidaron izalatin lirroihah in bakiat. Jeung di mana geus urang bere cewok eta leungeun kudu digosok-gosok wadlu diadaka gosok-gosok ku anjeun tangan anjeun utos cecewok ku tangan nu kiri ba'da tamamil istinja sanggeusna sampurna istinja geus bersih bil ardi gosokeun dengan urang kana taneuh ieuleungeun ieu sing kiri itu beres teh gosok-gosok kana taneuh. Pada kamar mandi utanana au bihaitin atawa kana penghalang tembok kamar mandi gosok-gosok maksudna naon maksudna supaya izalatun liraiha in baqiyat bisi aya di dia aya bau keneh untuk menghilangkan bau dina leungeun ulah dicium ulah bau teu ah teu bau mah gosok karak bau karak gosok-gosok ulah kitu karak gosok-gosok weh geus kitu pan teu meunang di ambuan tadi teu sunah di ambuan gitu. Wa minal thumman sumagzila aliyadda maka terus kumbah ku anjeun leungeun anjeun ku cai di mana geus digosokeun kana taneuh atawa kana tembok. Wa minal adabi aidon adamu tatwilil qud jeung termasuk adab urang kaburatan atawa kaheumpangan ulah lila-lila nagogna. Gitu. Ieu mah bari mikir nagog teu geus beres hayu we nagog kene ulah. Kecuali bila darurat namun teu darurat ulah lila-lila geus beres mah buruk kaluar. Ulah cicing wae gitu. Wa adamul abath bil yadi ulah dipermainkeun deui ku leungeun. Ieu kaluar colekan gitu. Ulah antep geus. Wa birruya begitu keluar ditinggalin nanti tahu emas tadi ulah ditinggali ulah adabna ulah ningali kan eta barang ilal yamin bahkan ide ilal yamin ningali lain karena barang lah lain karena barangan keluar lain atau barang nak lamun kambangan barang nak wabiru ya ilal yamin wasimal lamun orang kelingising ulah suak liu ke kanan liu ke kiri ulah kiu ingusta iya ulah siapa lama bahkan wala minadilil samai ulah nenggak kiri ulah keur ngising ulah tunggak-tenggak ulah ngalir ke kanan ulah ngalir ke kiri awil parji ulah tungkul berarti ningali par parji hayang naon nu kaluar naon eta emas apa dodongkal ulah ditinggali ulah ka handap ulah awil khariji parji urang tawil parji urang ulah ditinggali awil khariji bila hajatin
ulah ditingali nu kaluarna oge naon eta nu kaluar ulah ditingali lamun teu aya pangabutuh kumaha aya betuna naon pan beda mun kaluar anu lembut anu ka kasar ieu lembut amat ieu pasti ieu mah tai gitu. Wah selamat orang ngaran ge beda kebung kadang-kadang emas dak tingali eta mah penting tingali bisi emas pan kok kawasa bae sia teh gitu. Eta penting tingali bila hajatin teu meunang ditingali lil kharij lorej teh anu kaluar tina liang tai atawa tina si asbeng ulah ditingali bebersetan ge naon ieu keur kieu ulah ditingali kitu geus teh kieu ulah geus teh ulah ditingali geus teh ulah ditingali ulah pantangan moal kuat lila sel ditingali ditingali naon moal kuat lila nya geus sama eta mah geus kawin karek nyaho bila hajatin tanpa aya pangabutuh ulah tingali tingali bahkan Sayyidina Ali beda mentakna ieu Sayyidina Ali karamallahu wajha nu Sayyidina radhiyallahu anhu eta mah karamallahu wajha dimulyakeun pamenteu Sayyidina Ali ku Allah kunaon sabab selama hidupna belum pernah ningali barangna sorangan ya mah unggal poe 7 kalina terus Sayyidina Ali mah selama hidupna belum pernah ningali barangna sorangan mantak beda karamallahu wajha dimulyakeun beugeutna murun batur nusaran ge taraningali ieu mah aya sakeuleureun ningali sia mah bumbu majikan sia buka bismillahirrahmanirrahim makrus ya bismillah apa ningalina hukumna mah bismillah cilepet-cilep pagawean bismillah aya nu makruh aya nu haram aya nu sunah pan aya nu wenang aya nu halal kitu ieu mah bismillah kacau. Babu adabil wudu, wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan naon mere disampaikeun aya manfaatna khusus pikeun ana umumna pikeun kabehan. Oke mudah-mudahan naon disampaikeun ku ana tadi benar, bener eta aya pertulungan ti Allah Subhanahu wa taala lamun salat dina kabodohanna sorangan. Jeung mudah-mudahan dengan berkah urang ngaji di tengah puting ieu, segala maksud sareng tujuan urang nu sae dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sareng urang dijantenkeun jalmi anu saleh. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.